Halo sadulur sadayana, wilujeng patepang deui nya jeung sim kuring nya di ternak Kandang Awi. Alhamdulillah sadulur ye, beres nyiapkeun parab. Geus meunang ngadukeun parabna ge. Beres nyiksikan tah ieu ye. Ya. Tinggal ngabagikeun ka ternak. Ieu geus eceng nya, sangu sesa, huut. Kan teu dibere sentrat ayeuna mah. Beak nya sentratna can kaburu meuli deui, keur mah di entogna segala deui ayeuna mah. Tah ieu ecengna ieu bahan. Komo lamun digiling mah lur nya ecengna alus. Lemes lamun dirontok mah nya ku chopper. Ngan sim kuring mah can boga ieu teh chopperna. Teu iraha nya kabeulina mah lah. Sok nu daraek geura aringu-ingu nya, ulah bosenan lur, ulah kapokan nu ngaingu mah. Datang hama datang unggal poe, tara unggal bulan nya. Sarua sim kuring ge waktuna datang hama mah nya peren we. Tapi ah sim kuring mah ngingu deui we, tara bosen gitu. Datara tapi kabeak mah sok sesana loba keneh lah najan teu diobatin naon oge. Mudah-mudahan aya mangfaatna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.